Bu, ibu mari reka pengajian muni garulis teh. Tiung, aduh dinai. Aya dinai kan? 245 teh. Dauki, aya dauki kan? Nibras aya. Elzata eta nibras, ieu saya model ayeuna. Aya kan nibras aya? Joya aya? Elzata aya? Muni rapi. Bade ka pangaosan, bade ka uleman, bade ka pasar. Sing rapi ya di payunan saroge teh. Sing sopan. Daster. Adapun salaki mah daster. Para rohok daster teh Gusti. So kesel sangapeung mana. Matak salaki teh ulang-ulang ngadengkeun ngajina teh hanapeun tihang. Da boga pamajikan model kitu atuh. Teu semangat ah. Dasarna teh nu meunang anyupianya. Oh, 2000 sapoe. Masa pamake resek hideung teh ngaliwat jam 11. Kok gitu sih? Jadi cantik untuk siapa? Bukan untuk orang. Untuk orang secara sempurna. Paham? Begitu. Jumari kaluar ti imah meuli gareuli siga bidadari, ari yang hareupan salaki jiga kunti. Ari kaluar ti imah geulis siga ratu, ari yang hareupan salaki jiga hantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa 'addala tarkiba khalqihi fi taswirihi wa zayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bitassin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah fi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatal lizami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'aral islam min dhulmatil kufri wa qubahihi amma ba'd. Ya ayyuhal hadirun, keluarga besar Pondok Pesantren Warnasari, ittaqullah aqbilu dinal Islam fa innahu haqqun wa ghairuhu dhalalun wa kufrun. Pangarsa pun guru sesepuh Pondok Pesantren Warnasari anu ku pribados dipihormat, para alim ulama warasatul anbiya, para asatid, para habaib, mangga dina ieu siang urang sami-sami doakeun muga-mugi mantena dipaoskeun yuswana, umargi urang masih memeryogikan ilmu-ilmuna. Wabil khusus nedapi doa di sadayana jamaah almarhum Abi Kiai Muhammad Zuwaini Abdul Fatah miwah Umi Siti Roqayah dijantankeun ahli surga. Sadaacan tausiah dimulai, diawali dengan permohonan maaf apabila nanti dalam menyampaikan ceramah ada kata-kata yang tidak berkenan, satur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, laku lampah anu teu mermah, dugikeun ka aya
salah sawios jamaah anu rahet manah ulah kirang-kirang ageng ngahapunten neda jembar pangampura uning galih anu dipamrih. Rukman ini adalah manusia biasa. Saya banyak kekurangan, saya banyak kehilapan, dan saya banyak kealpaan. Jalmi saya awan kumaha basa. Hadirin anu kupribados dihormat, kepada para netizen yang suka memberikan komen ceramah saya di YouTube, tolong kiranya memberikan komen yang bijak dan cerdas. Saya pakai huruf pesan wallahi billahi tallahi. Sampai detik ini saya tidak punya fil BB, saya tidak punya WA demi Allah, dan saya tidak punya tim IT untuk meliput ceramah saya dimanapun. Kalaupun toh ceramah saya viral di TikTok, ceramah saya viral di YouTube, itu bukan konten resmi yang saya miliki. Oleh karena itu tolong bijak, cerdas dalam memberikan komentar. Baik, Bapak dan Ibu, ada sahabat yang bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tidak boleh dibaca ya Rasulullah, sabab ya harpunika. Ibuku sudah tiada, orang tuaku bapak telah tiada. Tolong dong berikan amalan yang apabila dilakukan oleh ahli waris, amalan ini sampai kepada kedua orang tuaku yang telah tiada. Kata Nabi, silakan dan amalkan. Yang pertama, doa. Pun bapak parantos pupus, pun biang parantos pupus. Eta doa apabila dipanjatkan oleh ahli waris, itu sampai kepada kedua orang tua. Doa itu sumsum intisari ibadah. Sebaik-baik doa dipanjatkan adalah oleh anaknya. Apabila kita meninggal, seluruhnya terputus, illa istisna, kecuali di antara yang tetap mengalir adalah salah satunya doa anak yang soleh. Doa anak yang soleha, lain doa anak nu beunghar, lain doa anak anu pinter. Beunghar ge, pinter ge, teu soleh jeung teu solehah mah keur naon. Jadi lamun urang tos pupus ya Ibu Rama, sampai insya Allah dengan doa yang dipanjatkan oleh anak yang soleh dan solehah. Dan sebaik-baik doa itu dipanjatkan setelah sholat fardu. Akhirnya saya ngelaksanakan sholat fardu teh doakeun ibu, doakeun Rama. Wakul doa, anak yang baik itu selalu berdoa untuk kedua orang tua, ada atau telah tiada. Aya keneh Ibu Rama doakeun, tos daya Ibu Rama doakeun. Tah beres sholat fardu teh doakeun Ibu Rama. 8 bulan orang tengah sirinan beuteung indung. 2 tahun cipinarep anu jadi ibu teh kudu janten putra. Siapa yang saya harus hormati? Siapa yang harus saya muliakan? Dan siapa sih yang harus saya doakan? Dan siapa yang harus saya jaga kehormatannya? Dan siapa yang harus saya penuhi hajat hidupnya? Inung tak eta. Jadi doakan beres salat fardu teh inung bapak. Mulai mangga doa beres salat fardu teh Allahumma rzuqna fortuner. Hayu we kana bana. Tapi kita lupa mendoakan kedua orang. Pangersa jenengan mualim, kiai, qori. Da anu sukses teh sanes urang sanes. Urang gaduh santri saur paripaos nama ratusan ribuan. Urang gaduh koboh, urang gaduh madrasah diniyah, urang gaduh madrasah, urang gaduh majlis taklim. Bukan kita sesungguhnya yang sukses. Demi Allah, sesungguhnya yang sukses adalah orang tua kita yang telah membantu, mendidik, pernah
penuh dengan ketulusan, ikhlas, sadar dan sabar, sehingga terwujudlah kita seperti ini. Jadi punten pembawa acara anu sukses sanes salira, tapi sepuh salira. Nu parantos ngadidik salira sapertos ieu teh. Qori tilawahnya, tajwid, fasoha, makhraj, sifatul huruf, bahkan juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning, juara musabaqah tilawatil Quran, juara musabaqah lainnya. Itu adalah jasa kedua orang tua. Nu sukses mah lain urang, indung urang, bapak urang. Kalau urang mah anakna loba teu pernah mengeluh, teu pernah putus asa tina rahmat Allah. Kenapa sih bapaknya tukang tani, anak juara MTQ? Kenapa sih bapaknya tukang tani, mohon maaf, anak apal Imriti, apal Kailani? Kenapa sih anaknya, mohon maaf, jadi pejabat, jadi pengusaha, bahkan jadi menteri, jadi ulama? Itu adalah jasa kedua orang tua yang telah mendidik kita sabar, sadar, dan ikhlas. Kalau baheula mah geuningan selenting bawa ning angin kolepat, bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Anakna teh laloba, teu pernah putus asa. Salakina tukang tani, pamajikan ibu rumah tangga, batu rimah minimalis, manehna mah milik kinis. Batur mah make parabola, ieu mah paraseuna we. Ngelun we geuningan bari guntang gantung bini jagong, guntang gantung bini satri, guntang gantung hampura bini bortol, guntang gantung gaji doma. Pan baheula mana paraseuna teh sok aya gaji doma. Di mana enjing-enjing bade angkat sakola teh ngagoreng sangu teh sok make gaji doma. Tah jadi montokna teh ayeuna ieu teh efek gaji doma ieu teh. Bapak boga sawah, boga kebon teu pati lega, da teu putus asa tina rahmat Allah. Masantren di Suryalaya budakna, masantren di Sirna Rasa, masantren di Warnasari, masantren di Salopa, masantren di Haur Kuning, masantren di Manon Jaya, masantren di Yaspida, masantren di Samsul Ulum. Dia sabar, penuh dengan kesadaran dan keikhlasan, sehingga ketika dia sabar mendidik anak, sadar, ikhlas, doanya terkabul oleh Allah. Jadilah anak yang berguna bagi bangsa, nusa, bangsa dan agama, bagi keluarga. Tidak sedikit sekarang bapaknya pejabat, bapaknya pengusaha, tapi anak kena narkoba. Tidak sedikit sekarang bapaknya pejabat, mohon maaf, ibunya wanita karir, bisnis, tapi anak lahir, mohon maaf, nikah hamil di luar nikah. Bahkan ada yang jadi geng motor. Kenapa? Mungkin mohon maaf, tersabar, tersadar, terikhlas, mengambil hak orang lain, jadi koruptor, pan anak lagi. Maka tolong doakan orang, beres sholat fardu teh doakan ibu sinar neraka. Itu aturan oke. Apakah sampai? Sampai. Pan parantos tadi kumpul gurunya tawasul hadiah, alhamdulillah, gitu. Bu. Yang kedua apa sih amalan-amalan yang sampai kepada kedua orang tua? Walaupun kita telah tiada, kebaikan orang tua lanjutkan oleh ahli waris. Contoh, indung nate bager, somiah bari hade kase masuk nulung kanu nu butuh nalang kanu susah, mere mawe kapakeun yang kamiskin, bager indung nate kitunya. Tah tuluikeun ku ahli warisna. Misalnya bapak tukang tani tapi bisa nyeun musola, bapak misalnya tukang tani tapi nyeun madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, indungna ibu rumah tangga tapi sok kurang goreng bangsa raginang kudu mayang kue halik jeung sagala rupana, lamun aya sholawatan terdepan, lamun aya pengajian teu oleh hadir, tolong lanjutkan oleh ahli warisnya. Insya Allah sampai kebaikan itu kepada kedua orang tua walaupun telah tiada. Pan indung urang bapak urang mah dagang ngangkleun ka kota, ngangkleun kolot baheula mah dagang ge ka lembur batur, dagang kerupuk dengan make besi nu bararadab teh geuning. Dugikeun ka orang luar negeri mah pan bingung, Indonesia mah kuat-kuat katanya. Eta besi nu sakitu badag kaangkat duanana teu apaleun jerona kerupuk.
Panangkeun ka lemur teu batur, dagang samak, dagang kompor, leres dagang kosmetik, dagang minyak kletik, tapi anak jadi bidan, anak jadi perwira, anak jadi bintara, anak jadi tamtama. Kenapa? Sabar, sadar, dan ikhlas lillah karena Allah. Kalau lillah tidak akan lelah. Ayo nu jadi bidan, nu jadi kepala sekolah, nu jadi penilik, barokah, alhamdulillah. Padahal dagang ngangkeun kalau mun batur. Betul tidak? Akhirnya grosir jadi agen, anaknya ya Allah ya Karim di arah ranting mulalaki teh. Baru rembuk lagi dengan ciga aromanis nih. Bu, lanjutkan kebaikan orang. Membawa bapak ya wakaf masjid. Nah anak nama kudu nuluykeun kealusan menjadi indung bapak teh wakaf ke pasantren. Wakaf ke dinia, wakaf ke majelis gitu. Lain mah indung maot, bapak maot digugat karena wakaf teh tetan bedegong akibat itu. Dari sering saya eling aya teh ngagugat wakaf. Aya teh ngagugat wakaf. Teh salaki ece. Gamblang salaki teh teh kabeneran aing ge. Gitu teh digugat teh ku salaki ece teh. Padahal lain ahli waris teh. Lanjutkan kebaikan orang tua. Yang ketiga, dipercepat saja, sambungkan tali silaturahim. Bapak teh boga inung, bisa ke dia, bapak, urang teh masih kena aya inungna, meureun urang mah kasifat nini. Bapak teh boga adi amang, bapak teh boga lanceuk wah, tuluikeun silaturahim teh. Ulah aya bahasa inungna geus eueuh, makna geus maot, meuni teu daratang lebaran-lebaran teh. Tuluikeun kaalusanana sampai pahalanya kepada kedua orang tua. Pan kitu kalau urang mah baheulanya lebaran teh dengan mawarantang dengan yang dua tantang nu genep susun anu opat. Dada mentokna daging teh dang ngupama atuh kalanceuk hormat dihun dengan teu make kecap da can aya alpa pan baheula mapai gangan beda di pasir nu jadi uat teh nya tatuluikeun ka alusan teh nu jadi inung nu jadi bapak teh ku ahli waris uleh mah teu akud jeung uat teu akud jeung amang barbut warisan kan jenah kadengeun dan teu kadieu di jelema teh itu hanya apalnya euy kepasok aya nu goreng teh adi lanceuk pedah maot nu jadi bapak nu jadi inung parebut warisan hayang balong nu kulon urang mah kedah nelaskeun kasayan ibu ra sambungkan silaturahmi jangan lupa berdoa. Mungkin cuma 3 dulu yang saya sampaikan karena saya akan menyampaikan materi-materi yang lain. Ibu sekali lagi, ibu kita telah meninggal, bapak kita telah meninggal. Tolong berdoa setiap waktu untuk kedua orang tua. Ada atau telah lanjutkan kebaikan orang tua. Jangan lupa sambungkan silaturahmi. Insya Allah sampai pahalanya kepada ibu bapak. Lanjut. Materi yang saya sampaikan untuk ibu-ibu dulu, ibu-ibu. Khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha saratka. Man itu rujuknya kepada suami. Jadi wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Nah, siapa yang memandang? Suami, bukan orang lain. Makanya ibu cantik untuk siapa? Suami. Bukan untuk orang lain. Nah, awas nih. Cantiknya untuk daerah teh kudu namanya poe kemis teh luluran, ibu teh pake MS Glow, Sari Bengkuang, Purbasari gitu kan, malam Jumaah pan kanggo servis kacaroge. Yo malam Jumaah bau durukan ya Allah, ya Karim. Ceu atuh peretong di Hawaii. Sok sebal nak anu kitu teh. Salaki nyanu ngabau. Salaki poligami histeris. Da caroge moal ka mana-mana atuh upami di servis. Berikan dong pelayanan prima kepada suami tercinta. Baik ku batur ulah, baik ku salira diantep.
bawa kan gitu tidak. Sprete ganti, sprete taman Jumat my love, Emerald, Kingland, Laros, Kintakun. Jadi nyaman salaki sarete. Cuma spray urut sepanduk. Sepanduk dah sedol kan gitu tidak. Hampura jangan nanya ada ngalogat mah ku ajengan bangsa jurumiah hibrid kayak lari mangke bagian ajengan ya mah ngaji kieu we. Jadi cantiknya untuk bukan untuk orang begitu. Sikat gigi, bersiwak, atau aromaterapi, teh seungit, beli permen kis 500 kurang. 5 waktunya dipakai malam Jumaah, bau bawang, bau peteuy, tak salahina teu betah di imah teh da di dinya anak kitu. Bu, cantik untuk siapa? Tutup dong orat secara sempurna. Ibu mesti paham dong. Oratnya wanita ketika sholat, oratnya wanita ketika ihram beda di luar ihram dan di luar sholat. Anda sedang ihram boleh nggak terlihat telapak tangan? Boleh dong sedang ihram. Boleh nggak sedang ihram terlihat wajah? Boleh. Tapi kalau di luar ihram, di luar sholat sebaiknya tertutup secara sempurna. Gitu. Bu, ibu mari reka pengajian muni garulis. Tiung, aduh dinai. Aya dinai kan? 245 tuh. Dauki, ayah dauki kan? Nibras ayah. Elzata, eta nibras, ini saya model ayah. Ayah kan nibras ayah. Zoya ayah. Elzata ayah. Menira rapi, badai ka pangaosan, badai ka uleman, badai ka pasar. Sing rapi, ya di payunan saroge teh. Sing sopan. Daster. Adapun salah kiman daster. Karena rohok dasar teh Gusti. So kesel sangapeun mana. Matak salakina teh ulang-ulang ada yang ngaji teh hanapeun tihang. Da boga pamajikan model kitu atuh. Teu semangat ah. Dasarna teh nu meunang anyupianya. Oh, 2000 sapoe. Masa pamake resek hideung teh ngaliwat jam 11. Kok gitu sih? Jadi cantik untuk siapa? Bukan untuk orang. Tutup orang secara sempurna. Paham? Begitu. Yumari keluar ti imah meninggalin siga bidadari, ari yang hareupan salaki siga kunti. Ari keluar ti imah geulis siga ratu, ari yang hareupan salaki siga hantu. Tekengin itu, cantik itu untuk paham? Sing istiqomah, mudawamah, kontinuitas berkesinambungan, ari make tiung teh. Imam make busana muslimah, make jilbab, make tiung mun aya nu maot. Duduk dadak tina anuk nih. Menang nyanyi tina sampayan. Mun arek ka pengajian make tiung, beres ngaji dilaan. Hareup ararat bayeun. Abdi mah uninga anu sok ngangotiung anu tara, nu ngangotiung tinggalina terapi teh. Nu tara make tiung hek make anyeng soal katingali. Teu tingali diomekeun ya Allah. Atuh jadi kanyahoan. Atuh kewe omekeun nanya. Nih, nyata aku banget gitu loh. Bu, Ibu, cantik untuk bukan hanya luar, lahir, tapi cantik yang dari dalam. Paham? Nah, dipersingkat. Yang kedua, wanita yang baik, ingat, hei, apabila diberi bersyukur. Masya Allah ya Karim, bersyukur subur, tidak bersyukur kufur. Teu oleh narimakeun we kana pangalah salaki gede jeung leutik da relatif. Kedah kauningan kesadayana. Yang mesti bertambah itu bukan harta, tapi ilmu. Wa ziyadatan fil ilmi. Ziyadah itu artinya bertambah ilmu.
Kalau harta bukan bertambah, wa barokatan fi rizki, harta itu berkah. Sedikit mencukupi lebih baik daripada banyak melalaikan. Anda lihat kisah Sa'labah Khatib Al-Ansari, lagi miskin dia rajin ibadah, sholat berjamaah awal waktu, harta berlimpah, dia meninggalkan berjamaah. Berarti indikator harta itu tidak berkah. Lu penting mah berkah. Enak bro di juru bro di pantong layak di tengah imah lubang di lukuan lubang tekalebong. Si jamring di pipir, si jambrong di kolong sawah hektaran duit miliaran. Tapi ai rumah tangga guludung. Kayak kuning rumah tangga guludung. Eta unggal panggih dordar. Eta rumah tangga guludung teh. Ketenangan rumah tangga teh parasea we. Salaki sarete lain disimutan, kalau dipariksaan HP teh. Rumah tangga naon kikituan, saling kepercayaan. Dan salaki ceuk teu bodoh atuh hapus pesan sebelum pulang. Jadi wanita yang baik sekali lagi dipandang menyenang, diberi bersyukur, diberi kusalaki hasil tani, hasil dagang, hasil damel teh. Alhamdulillah ya Allah, bersyukur aku mah punya suami sepertimu. Aku bangga, ayah tanggung jawabna, boga salah kita. Bapakna sedikit mencukupi lebih baik ya daripada banyak tetapi melalaikan. Islam sudah memberikan penjelasan. Yang penting mah harta mah berkah, bukan hanya sekedar bertambah. Mau apa bertambah kalau jadi musibah? Syukuri, nikmati, jalani apa yang ada. Ikhlas kasalah kita. Ulah imawang weng kasalah kita. Ya Allah, ya Karim, laki rabilah rapatnya pahit beuh rumah tangga di maneh eueuh kamajuan. Atuh hayang maju mah ngilu kana truk. Maju jeung ngilu sorangan coba ditukang. Kesel da. Dosa laki geleng teh hayang atuh barang gedenya, tapi aku mah apa atuh da. Ya tingali cenah batur, tingali batur mah anu. Ya itu kan orang lain. Ada yang kaya, ada yang biasa, yang sederhana, tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir. Perlu saya sampaikan kepada ibu-ibu di jamaah, bahagia itu, bukan di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Tenang rumah tangga mah haji lain di materi, tetapi adanya di hati. Kesempurnaan hidup itu demi Allah bukan di baju, tetapi adanya di kalbu. Punya harta bukan untuk sombong, tapi punya harta untuk menolong. Jangan takut miskin, karena kita diciptakan oleh Allah yang maha kaya. Emas, intan, berlian, gunung, laut, surga, neraka, sadayana diciptakan ku Allah anu maha beunghar. Sempurnakan ikhtiar. Sok riweuh, rezeki itu sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Sok riweuh karena milik rezeki batur. Tetangga meuli parabola, manehna meuli parame. Batur naik mobil ambulan, batur naik mobil anyar, manehna naik ambulan. Dirongsen ke rumah sakit gambar mobil. Jepret. Tetangga beli mobil, tetangga beli motor, kararongen deket ulah. Saya cina eta mobilna anyar, menang anyuk, akan barek, mayar, nganyuk, kontankeun, makeurna ieu, dan di sini mau lagi ka euceum di seberang ieu. Batu lu gaya mani nu galau. Nya, da anu kudu mobil mah kenal pot, di ka euceum ngumpul. Stres, euceum mah kana milik batu. Batur mulai kulkas asup angin, salaki balik di empang, salaki balik di kebun, capek, kerok. Kita karena awaknya asup angin, tinggal duduk. Pan bari diu, kerok, salaki itu tebeureum gambar kulkas ngomong. Cek salaki nate nah aja ngomong dari 2 pintu. Ulah gitu. Hei, bersyukur. Alhamdulillah. Wa syukrulillah, bersyukur padamu ya Allah.
Alhamdulillah urang sakit ge tiasa pangaosan nu sanes mah isolasi mandiri. Betul? Orang lain di ruangan ICU, orang lain sedang diinfus. Bersyukur kepada Allah yang Maha Ghafur. Jadi wanita yang baik dipandang menyenang, diberi bersyukur. Yang ketiga, apabila suami tidak ada, jaga kehormatan, jaga harta yang ditinggalkan. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumnya. Dah wewe marek umroh ke kudu ilmu ulah ku nafsu. Pergi haji perempuan harus ada mahram. Umroh harus ada pendamping. Puasa sunat bagi seorang wanita yang punya suami harus izin dulu. Katanya puasa sunat kan awal waktu karaoke pemodi punya anyuk kieu sadenge. Katanya puasa sunat kudu beda. Pemodi punya anyuk. Beda pasalaki. Puasa sunat kita dah bawa waktu karaoke. Pemodi punya karena wanita yang baik ketika suaminya bekerja, istrinya berdoa dong, ya kan? Usaha dagang pemajikan duha, usaha pemajikan usoli, bersinergi antara suami dan istri dalam rangka menggapai ridho ilahi. Masalah usaha ngarariung di Bang Emo, ya? Jadi kan saya menghadapin semarak sih teh. Hei, udah kesolan saya. Awas ya. Ngarariung di Bang Emo. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Sekali lagi, transaksi ribawi apapun namanya haram. Eta dina kitab diterangkeun bahayanya riba. Nauzubillah summa nauzubillah, seperti menyetubuhi ibunya sendiri. Lain nyem-nyem gitu ah. Gosipa Bang Emo apapun namanya. Transaksi ribawi hukumnya begitu saja. Olah-olah dan ayah tuh hidup teh. Pola hidupnya jangan konsumtif, produktif. Tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama. Nah kalau kaheula malamun hayang hordeng, sok nyeunan genah geunya. Ngalalahan, salahan nih gula hayang naon? Hayang hordeng mah teh. Yang kutu maya, kue ali dikumpul di wadahan, nah ceng-celengan, lu hayam jago kamarna teh. Terus pinuh ditakol, Pak, aya naon mamah teh nabung hayam hordeng, wujud hordeng teh. Ayo mengayu, mahangke, kumaha saya dina waktuna. Loba jelema nu gaya, bibir amu cuy, udah kana lagi hutang rawe. Wah makan itu di wedak. Orang bisa hor. Mobil api mah cenah raos teu karasa kana tanggul, kana tanggul teu karasa, kana tangal karasa. Cici jeung boga angsuran nyarane. Ampurannya kana nyarane. Mending disukan jatuh tempon. Sekali lagi wanita yang baik, apabila suami tidak ada jaga kehormatan. Suami bekerja, istrinya berdoa. Salakina dagang, pamajikan adu. Salakina usaha, pamajikan usol. Salaki kasawah, amparkeun sajadah. Ini salakina teh kasau. Biasa we sederhana dilemut. Curcol geuning cai harerang dipapais malah mandar kemang warna-warni matak resep ningali matak betah anu nyicingan hareupeun imah teh kibeling geuningan baheula mah jeung daun era simbol loba nu eling jeung loba nu era cek salakina teh mah aya naon bapak dalam rangka menyempurnakan ikhtiar da bapak teh atos tadi teh salat subuh berjamaah awal waktu di masjid. Dah kauning akan ku bapak sholat berjamaah awal waktu di masjid lebih baik, lebih utama daripada sholat sendiri di rumah fi baitihi munfarida. Sholat 2 rakaat sebelum melaksanakan sholat subuh lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Banyak orang yang stres ketika kehilangan pekerjaan.
Apalagi di tengah pandemi, banyak orang yang stres ketika kehilangan barang yang memang dia cintai, tetapi itu urusan duniawi. Sabaraha orang di lumur ieu yang merasakan kehilangan, menangis ketika Anda tidak melaksanakan salat berjamaah awal waktu di masjid. Loba jelema nu stres mun leungit mobil, loba jelema nu stres ketika kehilangan pekerjaan. Tetapi sesungguhnya saya mau tanya, berapa orang yang meneteskan air mata berlinang membasahi kedua belah pipi karena tertinggal sholat berjamaah awal waktu di masjid? Itu yang harus kita sesali. Orang-orang salafus soleh menangis tertinggal takbir awal saja. Kakantun takbir dijudin nangis lagi. Luar biasa batur. Ieu mah nyata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamajikan teh adar, heueuh lain koma. Ngomong ka batur ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah. Aya salat di imah. Bapana gara ka masjid atuh salat berjamaah awal waktu. Da teh nyaho kana padilah kajaran kautamaan. Pamajikan teh kudu nyaho atuh ka salaki, ieu salaki teh asam urat. Menya asam urat unggal ada. Jadi saya tama asam urat teh unggal ada. Ari ka masjid asam urat aya disampeun nguseup lumpat. Jadi kan disebut kang nguseup. Da kitu wae sia hirup teh. Da katingali nu samuseup parenge leungeunna teh. So, da goblok salaki teh. Ka masjid asam urat. Sampun nguseup dagoan. Lumpat. Di peta duit tegablek, ayeuna kopiah cepet jang eupan. Inoy, tongkot, krohto, esen, nauna ge meuni kokonengna. Ari pamajikan daam jeung kurupuk. Cuma pamajikan teh daripada jadi pamajikan mending jadi lauk. Keun bae meh kadengeueun. So, da goblok salaki. Bu, cara gena angkat ka sawah. Mah, Bapak angkatnya ka sawah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak mendengar, anak melihat, anak menyaksikan apa yang kita perbuat. Ulah sasarangat kokolotot. Contoh we, contohan. Bapak ayeuna wa tizarotan lang tabur, tizaroh anu barokah. Bapak bakal menang usroh pahala anu luar biasa. Maksudnya kumaha? Apabila Bapak mengamalkan sunnah. Maksudnya kumaha pan Bapak teh ka sawah? Cing, atuh amalkeun sunnah. Naon? Dawa wudu. Memeh melak sawah, memeh melak pare, memeh melak ukol melak bawang teh wudu heula. Eta teh saya pisan. Insyaallah barokah tanina. Bapak atas wudu, dasan, nuhun mama, diemutan, wudu heula di pancuran, di kasawah, barokah tak tadi. Aya di dieu kasawah wudu heula. Wudu sama kasawah teh wudu. Kasawah teh lain wudu. Mata sawah lega ge beake ku keong. Ini cara kita kasar. Biasa wes setelan sawah, pakai kaos dengan pamer di material. Bawa kue, pamer di panitia haul. Mau teh kokoneng, ini paranti minum di kebon, teh kokoneng, kuningan teh kok, hetel koneng, pameret, teh tiduruna nu ka Mekah. Panamun aya dulur baraya tatangga wali matu sapar, urang teh ngareupelan gitu nya. Balik ti Mekah teh daratan deui maranggihan. Aya nu mawa hayam, tak sok dibere teko. Gedena jeung leutikna hayam teh kumaha teko. Teko gede, hayam gede, teko leutik hayam alit. Mun mawa nok sok dibere kopea. Lamun teu mawa nanaon mah kacang blakor mah opat. Mah, bapak angkatnya, udah lah bapak atas. Mohon dina.
buahna tina ilmu teh amal teh. Maksudna kumaha sok sanaos pepelakan bapak hapa tapi bapak teh bener ku amal. Maksudna kumaha pan bapak teh ngalaksanakeun sunah Rasul dawa wudu. Tenang eutan wudu heula daripada ruang riung ngararumpi ngomongkeun batur eueuh manfaat eueuh faedah mata ngarusak nyakeun amal. Darengkeun tan sok ngararumpi ngarariung ngomongkeun batur sebrok. Salaki ka sawah ngariung pamajikanna teh adukunan jeung sebelah. Bari ngomongkeun nu hajat ini geus kaonangan aca buah geus kaonangan aca ti urang mah karek balik ngabejaan daging nalia. Ai daging hayang hipu ari mere 5.000. Tak sedikit aku banget gitu loh. Tanu udah ketihan. Merong tiang batur pada mana cici ketihan. Berangkat salakina kasal. Budakna masan. Masya Allah ya karim. Budak masantren di warna sekali. Pemajikanna ngamparkeun sajadah make mukena tanya, aya kan mukena tasingnya. Mukena tasing aya kan? Anu bordel komputer. Hubul waton minal iman, cinta kepada negara sebagian daripada iman. Cintai dong produk dalam negeri. Amparkeun mukena make amparkeun saja. Make mukena kita akibat sarapan ya panitia itu